nyelindung ke Allah dina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat penyebat jenengan Allah nu kagungan sifat murah lan sifat asih jeung diantara tanda-tanda kekawasaanana geus diciptakeun pikeun aranjeun pasangan hirup diantara aranjeun rasa asih diantara aranjeun sangkan aranjeun aya dina kating terima tunduk waktu anu tangtu ninggang mangsa nu utama nitih wanci nu mustari prosesi upacara adat mapak panganten dikawitan. Sampun kan maha agung nu kagungan kun fayakun jeung ngadekalam gumelar kum pangawasana di langit patingkareut di dunya pating gurilap umur di alam lahir bari muji syukur kanu agung kedalna alhamdulillah bari muji syukur kanu agung kedalna alhamdulillah doa rajah doa rajah munah sanubari dina ati anu eling dina rasa anu rumasa dina hate anu masket dina iman dina Isa Muhammad ya Rasulullah Allah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di samping tadi salempak Cakep. kakuping tapi tesadayana sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Di samping bari nuang kesemek Cakep. kakuping alhamdulillah sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekali deui. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cakep. Sampurasun. Sampai sama. Alhamdulillah uwa dina waktos ayeuna bingah amarwata suta bingah kagiri-giri kuningalina reng-rengan di reng-rengan panganten pameget anu kiwari ngalet ngengkei ngabanalet ngumat-ngumat nyatang pinang sadayana ngiring ngarojong kalayan pangdoa ngiring dedal doa ka dua mempelainya dina waktos ayeuna Wah lengser nyanak artis anu parantos terkenal dunia maupun di akhirat. Malaikat oge uningaeun, setan jin iblis sadayana uningaeun ngefans ka anjeunna. Ya mungkin ayeuna nyaeta aya Neng Vanessa Angel di haturanna. Semuanya selamat bertemu dengan saya Vanessa Angel. Dulu itu naon dia teh sadayana nuhun sadayana assalamualaikum sadayana kela ho kela sia teh buke heula sia naon ieu teh aya naon make jeung rek ngeureunkeun Vanessa Angel segala lain masalah ngeureunkeun Vanessa Angel beulgug sia teh maneh teh anu ditita teh Vanessa Angel sia teh lain jurik jarian aduh ampun aing mah anu ini disebutnya jurik jarian sia kelo aing mah lain jurik jarian iblis balakasakan beulgug heukeun bae abah heuy pokoknya mah wing mah yang dihibur hayang ngahibur cenah bieu teh panganten pameget panganten istri sadayana reng-renganana ibu sinarengrama mama bade nyawer cenah rek nyawer ka amu aslina asli tapi kudu digoyang heula ku amu sok yuk
Jurik jarian make jeung hayang disawer sagala deui. Panona alus irung alus bibir alus di tempat diharap digigir menimbulus. Disawer heula disawer. Aduh ampun aing. Yo disawer ibu hajat bapak hajat kita nyawer ibu hajat bapak hajat. Yo disawer yuk. Alah kosi nu ngalamu atuh nuhun. Aya kene yuk. Kulit kening cangkang jauh Untuna bodas tipung tarigus Iwir berem-berem gawe layan mau coklat kopi susu Nganaha atuh beti murah Dek hirup Di bapak besan ibu besan sok kayaknya. Ini sawer disuai heula saweran ayo. Digoyang. Aduh ampun aing. Panona alus irung alus bibir alus Di tempat diharap digigir menimbulus Disawer lagi. Bisa ganti jalur Tesirik mau galingku Maha kunaon nu gelis loba nu bangun Maha kunaon nu bangun loba nu gelis Siga nama marsa asa aing hagerupa Bisa payu kesasaha Tengah jadi cinta Kulit kening cangkang jauh Untuna bodas tipung tarigus Iwir berem-berem gawe layan mau coklat kopi susu Nganaha atuh beti murah Dek hirup dan jadi runta Gak bisa gonta-ganti jauh Ku pojok pohon di baju Alhamdulillahirabbil alamin Gusti Nu Maha Agung atur nuhun ieu anu parantos nyawer kamu sing digentosan kudu langkung-langkungnya. Amin. Apaan aya doana amu? Kumaha doana Abah? Doana teh bismillah, alhamdulillah, birizkilah, tamahilah, sabarahawelah, buru-buru atulah. Mana mah rupa pamenta pisan Abah. Ya orang doakeun heula nya anu penting mah ieu dua mempelai panganten istri mewah panganten pamagat mugia sing lungsur langsar berkah tur salamat sakinah mawadah warohmah waudin wauken watardi wadadang waasep sadayana teu wiji-wiji. Ayo ulah lilating urang papagjang. Anu
kalungkeun mangleka deudeuh siloka pangjadi diri ieu mangle siloka kawilujengan sumanggala urang kalungkeun Mangle kadeudeuh kawis pangbagea ka ingkang caroge bingah marwata suta bingah kagiri-giri tetiasa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa wilujeng sumping wilujeng sumping bapa wilujeng sumping mama bagea wilujeng sumping sadayana wargi-wargi pangbagea sumkuring sadayana direng-rengan panganten istri mangga ditampi kalayan kabinga wilujeng sumping